Aing mah seseuhan meni bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah, batur mah dunya anu bro di juru di panto teh. Atuh lain mantuan pamajikan, Kang. Kakara ge hudang geus disampakeun ku picerewedeun asana aing malah. Eueuh katenangan pisan. Ngomong naon, Kang? Henteu nya, ieu mah keur ngadongeng sorangan kaluman pada hudang pineuh. Sugan isu keneh rek ngajakan pasea. Abong asana boga salaki. Betah-betah teuing cicing di imah. Yeuh nya, ari manggawe sing ikhlas geura. Jadi bantuan ieu mangko ku akang gen. Ulah sok ngobrol hungkul. Nyai mah teu butuh omongan, butuh sate bukti. Aslina dibantuan ku akang engko ngan sing sabar be atuh. Sabar, Kang. Hah? Urang rumah tangga geus sabaraha tahun, Kang? Tah, geus 10 tahun, kurang kumaha sabar nyai salila eta, Kang. Era nya. Geus ayeuna mah arek mantuan hayu henteu kajen. Arek, ongko tita tadi ge arek, kan engko be geura heula sabar. Eta kana sabar asana, kalau kaburu ere panasna ge, Kang. Baheula ge baheula. Rek sinan nambahan kalah ulah kalah nyarekan. Coba lamun duaan mah, anu gegero, anu nyeusehan, anu nyangu. Ngomong naon, Kang? Eta tiba heula hayang bae nyandung, Kang. Can mungguhan, Kang, nyaahna kawas nyai ka akang. Yeuh, dengekeun, Kang. Jalema anu geus bisa nyandung mah jalema anu geus bisa nyenangkeun pamajikan. Ieu mah awak sorangan genan begang hayang nyandung pikiran tak awak heula sorangan. Oh, heula eureun pasiana heula, si tamu. Heuh, Kang. Ayo dong heula. Neng Uih. Wah, Neng Uih. Sip. Nya mah Wah, ieu naon atuh? di nenek oleh-oleh. Ya jeung beasna di nenek. Dibere-beres tuh nenek. Heeh. Pira teu nyi? Heuh, Kang. Wah, heuh, Kang, beasna loba. Coba eta. Beuteuy nyi. Aduh, kesukaan. Kacang. Hayu, Kang, bawa ka jero, Kang. Ayo nyi, ayo. Mangga beda asup mah. Hilap. Mama saking atohna di pasihan beas ku mak. Badak sakit teu katempeng. Hampura neng. Beu dieu hayu lebat enggal. Buruk da nyi. Hayu, Neng. Yuk. Ayo, neng hayu neng. Balik. Yo, Bapak rek nanya, kumaha digeuning kala Uih? Mate ke kasawa biwa baturna. Oh, ari mah ka sawah keur bagian naon di neng? Ari jalema teu nyaho gawe, ari ayeuna keur usum tandur, Kang. Pantes-pantes mantuan mitoha ka ditu. Neng, geus mam can? Entos mah Dengan naon neng mamna neng? daging kuban. Oh, daging kurban. Bener neng, mending cicing di dia jeung bapak jeung mama. Satuju pisan bapak mah. Masalah nama neng. Nah, ini melotot nyi. Henteu. Nyantos atuh heula sok jeung bapaknya. Mama harek nyeusehan tuh loba seusehaneun. Nya mah Pokona neng pas waktu pisan datang ka dieu. Pokona bapak hampir ripuh bae pokona malamun neng kabur teu datang ka dieu. Aduh, kunaon atuh, Pak? pokona neng ngarah didongengkeun mah indung maneh ka bapak Gusti teuing nyarekan bae, tutah-titah bae, miluheungna aya neng. Pokona neng cicing di dieu sing betah jeung bapak. Pokona ulah kajeun ulah ka nenek deui ge. Di dieu bae ayeuna mah. Mending cicing jeung bapaknya. Ngomong naon, Kang? Henteu nyi, aman lah tenang. Sugan ngobrolkeun. Enggak, Neng. Tuh, neng, can-can ke indung maneh. Pokona siga pledek saleser. Matakeun neng, cicing di dieu jeung bapak. Siap, Pak. Apa syaratna? Syarat naon neng? Mun kuat aya syaratna sagala geuning. Biasa jatah jajan. Betul. Sanaon dijatahna sapoe? Kosok di mah sugan dibere sanaon di mah? Di mama 10.000 sapoe, Pak. Betul, ieu mah ni alabatan PKI atuh meureun neng. Betul. Di kukuan bunyak.
teu diguguan ripuh ku si Nyai. Naon deh Neng? Kumaha Fadil? Deal Neng. Yes. Kalah baki berat asana beban rezeki kieu mah euy. Ya, kunaon Neng sigayam ku cekak. Pas ato, Pak. Aduh, anak yang hidung sarwana ieu. Hidungna nyiksa bae, anakna meres kalah. Aduh, Bapak apa Pak? naon di Neng upe? Uang pertama, Pak. Yang jajan. Oh, kalau daguan. Ulah lila, Pak. Karasa rieutna Kang. Tah anu sabenerna rumah tangga teh nuga kieu Kang. Kamari akang kan mikiran Nyai hungkul da budak di kanininakeun. Ayeuna mah kudu aya jajan budak, kudu aya resiko dapur. Tah ulangan mikiran genggerong sorangan. Geus nih cicing ulah pasea bae heuh ayeuna mah keur ngurusan budak. Cicing bakal ngomong bae. Cicing. Karasa kapok. Aduh, Mana duitnya, Pak? can cair Neng euy. Tempo bae heula nya. Bapak keur diusahakeun. 10 ribuan nge hese. Gampang nu menta mah. Bapak nu neanganna tanggal. Uyeng. Puyeng kumaha, Be? Ulah sok ngagampangkeun Neng. Cing atuh daguan bapak rek usaha heula nya. Teu bener kieu mah. Aduh. Dipentaku pamajikan mah masih kena bisa ngelak. Bisa masean heula. Tapi dipentaku budak mah teu meunang teu ieu mah kudu ka mandi uing mah gawe euy. Aduh, ieu mah kudu digawe ya. Singget geuning pagawean euy. Si akang keur naon nya? Dah, sok meni geuring. Kang, atos can. Diperkirakeun beres. Ayo atuh cuang ngopi heula. Masalah ngopi, akang moal nolak. Gaskeun. Sip, yuk. Let's go. Di luarnya ngopi nanya. Harudang euy. On Kang. Aduh. Ngebul bersin bae nya euy. Digana mun kopian cocok pisan. Enggak Kang, kopina. Siap. Atur nuhun Nyai. Sami-sami ieu lalawuhna kari 2 Kang hiji sewangnya. Siap. Tuh geuning Kang, pagawean imah hari gotong royong mah tereh. Heeh, pisan nih bener. Pokoknya ini mah kudu sauyunan. Tah, gitu atuh Kang, ari sakalian akang teu digawe mah nya. Bantuan pagaweannya di imah, jadi kan tereh. Siap. Ih Kang, ngopi Kang. Siap. Mata nih gue pak. Bongan saha ngasi. Aing nggak karake wawuh.